Dik. Anjir. Tuh aya Mang Didis tuh. Heeh. Mang parajeg. Sok. Nya. Nyaan. Wani. Wani atuh. Siap. Ya mana kenalan duaan wae. Ieu urang keur ngadagoan lanceuk tak awewe geulis aja. Geulis coba poho aja mah ieu gitu ah gunung oge alepatan. Yo Spanyol apa Spanyolnya cia? Oh no. Gagal pokona mah. Mang Didis ka mana, Mang? Urang eta ka Mang Doyok tah, macil. Bener burik. Geulis awewena. Wah, aing masih masuk ngadibul ti bareto genan. Kehed. Bener urang ngabohongi sing cung sing nem. Wah, bener aing geulis mah. Hayang nempo aing awewena di mana? Ngomongkeun deui. Eh, tengah hal kitu wae Mang Didis. Tapi syaratna lah duitna heula engke kurang dibere. Dulu urang nya lamun awewe. Ya atuh aing bener mah, urang bari pangulikeun kudu dah. Oh, lah. Gila, macil. Cil, cil. Tah. Urang dagoan di dieu nya. Cicing ya. Menang si Pak RT. 40 cil lumayan. Ya lumayan atuh. Di mana sabaraha? Geus di mana 20 ada leutik mana mah. Si urang 30 nya. Ah, sama lah. Heuh lah, bae lah. Oh, ya. Si burik teh jeung acil adalah teuing euy. Keur ka mana teuing? Is. Eh, naon teh euy, cager? Alhamdulillah. Nah, keur naon teh? Ya aing teh bieu teh keduaan si burik, bieu teh aya awewe cenah lanceukna dieu teh geulis cenah mang. Di mana? Di dieu, ngan bieu teh minta jeung jajan nya ku aing teh dibere, Saha? balik kudu si burikna. Minta jajan ka mana ya? Heeh, ku aing bikeun duitna teh gocap. Tapi teu datang wae euy nu bikaina lila teuing. Oh gitu. Heeh, aing Mang Nur nempo teu bieu asa ti dinya aya si burik teh jeung Mang Acil. Si burik mah tadi oge jeung Mang Acil kerang layangan di lapang dul. Nah, heuh. Ih, oh aslina aing mah. Aing katipu kieu cara nama mah. Goblok anjing dasar Berapa? budak. Hah? Gocap. Anjing. Wah, aing lun panggil eurat geura. Bayu sabarkeun. Nah, bae kerang layangan mah lah. Gocap ya teh. Geus bae eurat ku aing heuh. Kunaon dik? Wah, iya mah. Pabeun Mang Jack nya geus moal jauh dah. Motor aing teh hirup Mang Jack, sok ngaku Mang Jack. Sia sangeunana tudah tuduh ka aing. Mana ada di tampang aing. Tukang jahil aing sia sakieu soleh kieu anjing. Ih, maneh ye. Teu percaya aing ka Mang Jack, moal jauh Mang Jack, ieu mah sok ngaku Mang Jack. Sia teh fitnah teh lebih kejam daripada membunuh sia geus fitnah ka aing. Geus geus ge Mang Jack geus kurang jahil mah. Naon sia nuduh ka aing fitnah? Oh, oh, Sangeunana sia teh. Goblok ka aing ngajak gelut. Ngaku Mang Jack. Lain aku aing sia. Mang Jack ngaku. Nuduh ka aing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini teh ada apa? Ada apa? Kan gini Pak Ustad, ini si Sidik, saya lewat, dia nyuruh saya ngejalan motornya, katanya motornya pedah paeh, nggak hirup. Gini Pak Ustad, setiap aku lewat sini, Mang Jack selalu jahil, motor saya disumputin, diapa-apain pokoknya Pak Ustad. Oh sia, fitnah ka aing tuh. Ngaku Mang Jack, maka jeung Sabar, sabar, Ngaku, Mang Jack. Sabar, sabar, sabar. Ini apa masalahnya? Apa masalahnya? Masalahnya apa coba? Dijelaskan apa masalahnya? Iya kan tadi saya udah dijelasin. Dia iya fitnah ke saya Pak Ustad, dituduh ngejailan motornya. Nggak, sekarang saya tanya, Bang Jack merasa ini nggak melakukan hal yang tidak baik sama motornya? Ya enggak tuh, saya mah kakak lagi lewat Pak Ustad kan aku. Sabar, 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 sabar. Berarti begini, kalau misalkan Mang Jack tidak merasa, berarti Aning fitnah sama Mang Jack. Tah, dengekeun sia. Hati-hati, fitnah itu lebih besar daripada pembunuhan. Tah, denge. Fitnah itu asyaddu minal qatl, itu lebih besar dosanya daripada pembunuhan. Nggak boleh. Itu dilarang sama agama. Paham? Geus moal jauh Pak Ustad ieu mah. Eh, Apa Mang Jack? Sebentar, sebentar. Ini kan Mang Jack tidak merasa. Ini tidak merasa, berarti Aning fitnah sama Mang Jack. Nah, sebaiknya berjabat tangan, saling memaafkan. Insya Allah kali saling memaafkan nanti insya Allah AA diganti, diberikan rezeki sama Allah, terus dapat motor yang baru insya Allah. Oh, kampura ka aing. Hampura Mang Jack nya. Suntangan anjing goblok. Bola balik terus suntanganna. Ini baru hebat ini. Gerak, gerak. Deui. Geus dihampura dik. Heuh.